Duh, Kang. Kang. Duh, tulungan. Hah, berora ah keur nulungan. Eueuh ah, keur kosong. Lain rek nginjem duit lain. Terus minta tulung naon atuh? Pamajikan eung. Kunaon? Labuh atau kecelakaan? Lain, lain kecelakaan, pamajikan teh sok kasurupan wae. Nah, minta tulung ka dewek. Tuh ka ustad atau ka tukang rukiah, lain ka dewek. Puguh keur teu boga duit. Meureun kudu ngamplop ka ditu mah. Ya, sugan we atuh ku akang. Ya teu bisa atuh, lain bagianana. Ah, piraku kan akang teh pernah masantren. Nya sanajan sabulan oge. Sugan we atuh. Huh, ke atuh nya susuganan ieu mah. Ari pamajikan teh poe naon tah lahirna? Jumat, Kang, pamajikan mah. Jumatnya. Alah. Ieu mah jigana eung ku jurig cai ieu mah. Sarua. Kuring ge curigana teh ku jurig cai. Tah eta geuning apa? Sabab kasurupana teh unggal balik kuring nguseup. Kumaha kitu? Nya karasana teh unggal kuring balik nguseup. Wah, ngacaprak ka mana wae. Piring tah dibantingkeun. Pernah tah piring kana sirahkeun. Dibabukeun eta mah, alah, untung we eung, Kang. Piringna piring plastik. Ieu mah lain pamajikan ente nu kasurupan, tapi si laing anu ceket. Nya heueuh we. Pamajikan si laing adat-adatan. Da gawe si laing kur nguseup. Ek teu musingkeun kumaha?